Kita mulai. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah, dengan kudrah iradah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala kita semua bisa hadir di tempat yang insyaallah dimuliakan, yang semua insyaallah dalam keadaan sehat walafiat. Juga kita berdoa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga segala ikhtiar dan usaha kita, wabil khusus upaya dalam mencari ilmu, dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan sholihan. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah Kismis ya, kajian Islami malam Kamis Masjid Al-Ittihad Al-Islami PD Persis Ciamis pada Rabu kedua di bulan September, insya Allah memasuki pembahasan tafsir Al-Qurtubi, yaitu di surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj, surah ke-85 ya, yang terdiri dari 22 ayat. Hadirin ikhwatu iman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Buruj termasuk surah Makkiyah, yaitu surah yang turun sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Artinya Al-Buruj ini turun di periode Mekah. Nah, surah Al-Buruj dinamai surah Al-Buruj diambil dari ayat pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj. Yang artinya gugusan bintang, gumlukan bentang. Artinya gugusan bintang. Selanjutnya surah Al-Buruj sebagaimana tadi disampaikan terdiri dari 22 ayat yang secara urutan turun setelah surah Asy-Syams. Kalau urutan surat terletak setelah surah Al-Insyiqaq. Nah, tema atau bahasan inti dari surah Al-Buruj adalah menerangkan tema yang ada pada akhir surah Al-Insyiqaq, yaitu bagaimana nasib orang-orang yang berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam surah Al-Buruj juga diterangkan satu kisah, yaitu mengenai kisah Ashabul Ukhdud, sanes Ashabul Udud, Ashabul Ukhdud, para pemilik, para penghuni. Ukhdud, nah, itu artinya parit, artinya nah, di antara keutamaan surah Al-Buruj ialah Rasulullah SAW sering membaca surah Al-Buruj ini di sholat zuhur dan isya. Artinya, sebagaimana ditegaskan dalam hadis riwayat Abu Daud, An-Nasai dan Ad-Darimi. Dari sahabat Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
bahwasannya Rasulullah SAW kana yaqra'u fi dhuhri. Nah, sayaktosna Nabi maos dina salat duhur wal asri sareng salat asar gitunya bis samai wat thariq. Nah, saku surah At-Thariq was samai dzatil buruj sarta surah Al-Buruj. Nah, wa nahwihima minas suwar sarta surah-surah anu samisal panjangna sapertos At-Thariq atanapi Al-Buruj. Mana salat isya-na cenah Ustaz teu aya dina hadis. Nah, secara khusus salat isya membaca Al-Buruj ada di riwayat Imam Ahmad. Nah, Rasulullah SAW dina salawiyah hadis anu diuningakeun ku Abu Hurairah anna Rasulullah SAW rehna Rasulullah SAW teh amaro marentahkeun ayak ro'a pikeun maos pikeun maca bisamawat surah as-samawat. Naon as-samawat teh was-samai wat thariq sareng was-samai dzatil buruj fil isya dina salat isya. Nah, ya, tapi tidak wajib, hanya bersifat anjuran sunnah. Ya. Nah, itu hadirin ikhwatu iman pendahuluan muqaddimah ngeunaan surah Al-Buruj. Turun di periode Mekah, namina Al-Buruj dicanak tina ayat kahiji anu hartosna gumlukan bentang. Teras anu katilu Al-Buruj teh turun sabada surah Asy-Syams. Pamiletak nama urutan nama saparantos surah Al-Insyiqaq. Nah, surah Al-Buruj sareng At-Thariq sering dibaca ku Rasul dina salat isya dumasar hadis riwayat Ahmad. Nah, isi tema surah Al-Buruj nyaeta nasib jalma-jalma anu ngabalieur tina parentah Allah oge kisah ashabul Uhdud. Nah, maka dina wengi ayeuna aya sababaraha topik atanapi episode nu baris dibahas ku urang. Anu kahiji ti ayat kahiji dugi ka katilu, anu kadua ti 4 dugi ka katujuh, anu katilu 8 dugi ka salapan, anu kaopat 10 dugi ka 11, anu kalima 14 dugi ka 16, anu kagenep 17 dugi ka 18, anu terakhir anu katujuh nyaeta ayat 18 dugi ka 22. Nah, ieu mangrupikeun topik atanapi gerbong bahasan anu baris dibahas dina wengi ayeuna. Nah, siapa? Nah, mangga sok ngaleueut. Abi mah minum saja. Ya, sambil ayeuna anu kahiji nyaeta ayat kahiji dugi ka ayat katilu. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wasyahidi wa masyhud. Nah, was-samaa'i demi langit. Nah, didinya aya kalimat atanapi huruf wau. Nah, urang mah sok ngartikeun teh naon Bu? Jeung dan. Nah, pami wauna terletak di awal kalimat makna teh sumpah. Nah, hartosna demi. Sami bahasa Sunda, bahasa Indonesia ge demi.
Sapertos wadduha demi waktu duha, wal asri demi waktu asar, wal fajri demi waktu fajar. Sanes dan waktu fajar. Nah, gitu ya. Wa sumpah. Nah, Allah berhak bersumpah dengan makhluknya. Tetapi kita hanya boleh bersumpah dengan atas nama Khalik. Tidak boleh ditambah sumpah yang lain. Misalkan demi Allah wa Rasulullah. Nah, gitunya tidak boleh. Harus dengan nama Allah. Nah, was-sama'i demi langit, dzatil buruj numi banda rasi bentang. Nah, itunya ayat Aries, Capricorn, ya, Bu, Sagittarius, nah, Pisces. Nah, itu rasi bintang. Mung dijantenkeun naon? Ramalan baheula zaman koran atanapi majalah. Nah, Sagittarius yang lahir tanggal berapa gitunya. Tentang cintanya kacau. Tentang usahanya ripuh. Nah, itunya karirnya merosot. Nah, akhirnya percaya. Padahal anu nyieuna oge ripuh gitunya. Was-sama'i demi langit, dzatil buruj numi banda rasi bintang. Nah, lafad al-buruj akar kecapna tina baroja. Nu hartosna tembong kalayan atra jelas. Nah, baroja teh. Nah, orang Arab gitunya Pak ngahartoskeun baroja masdarna burjun hartosna naon? Bentang, planet, benteng atanapi gedong. Nah, bangunan anu tinggi. Nah, gitunya gedong. Kunaon disebat burjun margi jelas katingali kajeung gitunya Pak. Nah, al-buruj teh gitu. Orang Arab ngahartoskeun teh sesuatu anu katinggal jelas. Artinya anu tembong kalayan atra. Nah, jelas. Nah, salajengna di kalangan bangsa Arab lamun aya perang tanding hiji lawan hiji teras disakseni ku balarea sok disebat mubarojah. Nah, jadi kan orang Arab pami perang teu waka perang tapi diturunkeun heula nu jago-jagona. Nah, duel bahasa Arabna mubarojah. Karena kenapa? Disaksikan oleh kedua pasukan. Nah, itu ya Pak. Salajengna wal yaumi jeung demi poe. Poe naon? Al mau'ud nu geus dijanjikeun. Naon poe nu geus dijanjikeun teh? Nyaeta poe kiamat. Nah, jadi nu dimaksad al mau'ud nyaeta poe kiamat. Wasyahidin jeung anu nyakseni, wa masyhudin jeung anu disakseni. Nah, syahid sareng masyhud dua-duana tina akar kata anu sami nyaeta syahida nu hartosna nyakseni hadir ningali. Nah, itunya syahid mah yang menyaksikan, masyhud yang disaksikan. Nah, siapa yang menyaksikan? Nah, itu maknanya ada beberapa. Satu bisa bermakna Allah Subhanahu wa ta'ala.
yang menyaksikan segala amal yang kita lakukan, baik dalam keadaan berkumpul maupun dalam keadaan sendirian. Orang yang soleh bukanlah orang yang tampak baik di kerumunan. Orang yang soleh adalah orang yang tetap mempertahankan kesolehannya walaupun sendirian. Nah, dalam sebuah hadis yang masyhur, nanti di hari kiamat ada seseorang yang dia berputar-putar di neraka dalam keadaan isi perutnya terburai. Kenapa orang-orang itu berputar-putar di neraka? Ayaku tawab di neraka. Kenapa? Karena dia gitu ya, memberikan nasihat amar ma'ruf nahi munkar, tetapi dia memerintahkan kebaikan, justru dia yang meninggalkan. Dia yang melarang keburukan, tapi justru dia yang mengerjakan. Cik ninggalkeun kahadeanana hareupeun jamaahna atawa tukangeun? Pasti tukangeun. Pami ngalaksanakeun dosana payuneun tukangeun? Pasti tukangeun. Nah, maka wasyahidin, dan yang menyaksikan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan banyak maupun sendiri. Mana jua min salasatin illa huwa rabi'uhum. Tidak ada rahasia antara tiga orang kecuali Allah yang keempat. Nah, Allah yang keempat. Kalau yang ketiga jadi dua. Nah, dan tidak ada yang sedikit maupun banyak kecuali Allah yang setelahnya. Bisa juga berarti yang menyaksikan itu apa? Amal-amal kita. Nah, jadi nanti di hari kiamat akan dikabarkan, yauma idzin tuhaddisu akhbaroha. Pada hari itu itunya tuhaddisu akan dijelaskan akhbaroha, kabar-kabarnya. Kabar-kabar apa? Kabar dari setiap apa yang kita kerjakan. Nah, bisa jadi orang teges poho, tapi engke jaga mah diebrehkeun, diperlihatkan. Pernah nganyuk can mayar, nah, gitunya diebrehkeun. Nah, darmaji gitunya diebrehkeun. Nah, oge tiasa nu dibaksad menyaksikan teh apa? Nabi Muhammad SAW atau nabi-nabi yang lain akan menjadi saksi bagi umatnya. Nah, ya. Juga bisa berarti menyaksikan di sini apa? Secara khusus harta. Nah, harta kita nanti akan menjadi syahid, akan menjadi saksi. Nah, saksi atas apa yang kita berikan, apa yang kita belanjakan. Nah, gitunya. Artos teh dianggo naon. 10 tahun 15 tahun si bapak nyumputkeun gaji ti si emak. Nah, diebrehkeun, diperlihatkan. Punya pendapatan istri sampai puluhan tahun tidak tahu. Nah, boleh atau tidak, Pak? Boleh atau tidak? Boleh. Nah, mungkin secara hukum boleh-boleh saja uang saya. Nah, tapi secara etika, tetap ya Pak, pasti ada kebohongan di sana.
Istri berhak tahu dari mana dan kemana harta suami, sebab ayah suami itu adalah pemimpin rumah tangga. Berkah dan tidaknya rumah tangga bersumber dari suami. Walaupun gitu ya, suami wajibnya nafkah gitunya, tapi tetap istri berhak tahu walaupun keputusan ada di suami. Nah, ya. Wa masyhud, dan yang disaksikan siapa? Kita sebagai manusia. Tah, hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, saparantos dibuka ku Allah Subhanahu wa taala ku ayat sumpah nyaeta demi langit anu ngagaduhan gugus bintang. Tanya teras dibuka ku sumpah rehna aya hiji poe anu dijanjikeun sarta bakal nyakseni jeung anu disakseni. Maka di ayat ka-4 dugi ka ka-7 Allah ngagambarkeun ngabewarakeun hiji beja hiji carita rongkah tragedi kemanusiaan, di mana orang-orang beriman dari sejak dulu akan mendapatkan ujian di dunia. Nah, itu ya. Di antara bentuk ujiannya adalah apa? Kutila ashabul ukhdud. Cilaka jeung binasa ashabul ukhdud. Nyaeta jalma anu nyieun lombang, jalma anu nyieun parit. Nah, itunya ashabu bentuk jama tina sohib nu hartina ngamilik atau memiliki, atau jalma anu ngagaduhan kawenangan jeung tanggung jawab. Nah, cilaka binasa dilaknat orang-orang yang membuat, yang mempunyai, yang bertanggung jawab atas adanya parit tersebut. Nah, itu ya. Nah, uhdud nyaeta langkob atawa lombang garing anu manjang. Nah, jadi solokan tapi agung panjang gitu, parit. An-nari nyaeta dina eta lombang teh aya seuneu al-waqud anu hurung ngagedur pikeun nyiksa kaum mukminin. Nah, apinya itu bukan api untuk menyalakan kompor, bukan api untuk sekedar memanaskan air, bukan, tapi api yang disediakan untuk membakar manusia. Nah, berarti seuneuna teh padag gitunya ageung jangkung panas teh jigana jarak sekian meter getos panas karena fungsinya untuk membakar manusia gitu. Nah, saha kitanya Pak nu dimaksad ashabul ukhdud. Nah, dina riwayat Muslim diuningakeun rehna nu dimaksad ashabul ukhdud teh nyaeta jalma-jalma nu aya di Najron. Nah, hiji daerah nu namina Najron. Nyaeta hiji raja nu namina Zu-Nuwas al-Yahudi, nu ngaran aslina Zur'ah bin Tubban al-Himyari, nu mana anjeunna nyiksa kalayan biadab jalma-jalma anu ngangken ariman ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kunaon raja ieu teh bet ngaduruk jalma-jalma nu iman. Nah, caritana nah, gitunya rehna raja teh gaduh naon Pak? Ahli sihir.
Nah ieu teh kajantenan saurna 40 tahun sateu acan Rasul lahir. Nah gitunya 40 tahun sateu acan Rasul lahir di Najron, di daerah Yaman, antara Yaman sareng Arab Saudi. Nah raja mempunyai ahli sihir. Ahli sihir ini sudah tua, geus kolot, bebeja ka raja gitu. Urang teh geus kolot, cik teangan pemuda anu bisa dikader gitu. Sangkan jadi ahli sihir. Nah, dari sekian pemuda dipilihlah satu pemuda gitunya. Tah, kaleresan gitunya. Di antawis bumi pemuda sarang raja eta gitunya, sarang ahli sihir aya bumi pendeta. Jadi antara rumah pemuda dengan ahli sihir tengah-tengahnya ada pendeta atau rohib yang dia masih memegang ajaran Nabi Isa alaihissalam. Nah sebelum dia belajar ke ahli sihir, dia belajar dulu kepada pendeta. Nah itunya belajar ke pendeta. Ketika dia belajar, otomatis kepada ahli sihir dia datang telat sehingga disiksa. Nah, telat teh. Nah karena dia lama di ahli sihir, otomatis dia pulang pun akan terlambat, disiksa deui. Balik ka imah telat disiksa, datang ke ahli sihir telat disiksa. Kumargi nyimpang ka rohib. Nah, wawartos ka rohib teh, aku disiksa karena telat. Bagaimana? Kalau begitu sampaikan, kenapa kamu telat ke ahli sihir? Karena ditahan oleh keluarga. Nah, ke keluarga bejakeun, kunaon telat? Karena ditahan ku ahli sihir. Hiji waktos nalika bade angkat ke ahli sihir, ada binatang melata. Di satu riwayat singa, di satu riwayat yang lain sejenis ular. Nah, gitunya. Yang orang-orang tidak bisa lewat karena ada hewan tersebut. Karena pemuda itu masih ragu, ajaran siapa yang paling benar? Apakah ajaran ahli sihir atau ajaran pendeta? Maka dia pun membawa batu dan berdoa, Allahumma ya Allah, in kana amro rohib ahabba ilaika min amri as-sahir. Ya Allah, jika perkara apa yang ada di si rohib itu yang engkau cintai daripada yang ada di ahli sihir, faktul hadhil dabah, maka bunuhlah hewan ini. Nah, jadi berdoa dialungkeun tah batu teh hingga apa Pak? Kena kana eta sato. Paeh weh harita kene. Nah, dengan hanya bermodalkan satu batu, tapi dengan doa, ya Allah, jika yang diajarkan rohib itu benar, maka matikanlah. Dan mati berarti pemuda itu sudah mengambil kesimpulan apa yang disampaikan oleh rohib adalah benar. Nah, kemudian disampaikan cerita itu kepada rohib. Kata rohib, kamu sudah lebih hebat dariku. Kalau nanti kamu diuji oleh Allah, maka ingat jangan sebut-sebut namaku. Nah, saur saha? Saur rohib. Nah, kemudian si pemuda ini tersiar kabar kehebatannya, sehingga banyak orang-orang yang datang untuk berobat. Nah, jika diurangnya Pak, jo daratang gitu. Sehingga ada orang yang buta sejak lahir bisa melihat lagi.
ada orang yang punya penyakit kulit, kusta, sembuh atas izin Allah. Sampai kabar ini diterima oleh asisten raja yang ketika itu mengalami kebutaan. Dia membawa harta yang banyak ke pemuda tersebut. Wahai pemuda, kalau kamu bisa menyembuhkan saya, maka saya akan serahkan semua harta ini. Pemuda itu menjawab, saya tidak butuh harta. Yang menyembuhkan siapa? Allah. Kalau kamu mau beriman dan ikut agamaku, maka aku akan berdoa kepada Allah. Akhirnya si asisten itu berdoa masuk ke agama pemuda itu, menyatakan keimanan, pemuda itu berdoa, sembuh. Gitu. Kemudian datang ke raja si asisten itu. Nah cager. Oleh siapa kamu sembuh? Oleh Tuhan saya. Nah, raja teh ngambek. Emang maneh boga Tuhan nu lain? Nah, memangnya kamu punya Tuhan yang lain? Karena raja ini menganggap dirinya Tuhan. Asisten ini menjawab, Tuhan saya dengan Tuhan Anda sama. Wah, beuki ngambek. Nah, gitunya. Saha Tuhan maneh? Apa agamamu? Akhirnya asisten ini disiksa. Gitu ya. Disiksa, tetapi sampai batas terakhir tidak mengaku hingga sudah ripuh gitu ya Pak, mengaku bahwa agama ini berasal dari seorang pemuda. Akhirnya dia digergaji dari kepala sampai ke bawah, terbelah menjadi dua. Nah, akhirnya pemuda ditewak. Pemuda tersebut pun disiksa dan mengaku, dari mana agama ini? Dari pendeta. Pendetanya ditangkap, kemudian disiksa, gitu ya. Diberi pilihan, mau disiksa terus atau keluar dari agama. Tidak mau, lebih baik disiksa. Akhirnya sama, kepalanya digergaji sampai terbelah menjadi dua. Nah, berarti sisa siapa? Pemuda. Nah, pemuda itu. Nah, raja memerintahkan kepada pasukannya, silahkan bawa pemuda ini ke gunung, gitu ya. Setelah di gunung, tanya mau memilih dilemparkan dari gunung atau keluar dari agama. Maka pemuda ini pasti memilih agama. Allahumma ihpinihim ma syi'ta. Pemuda ini berdoa, ya Allah, gitu ya, silahkan gitu, bade dikumahakeun maranehna ma syi'ta, kumaha anjeun. Akhirnya gunung itu bergoyang, bergetar, hingga pasukan itu semuanya mati dan tersisa pemuda. Datang deui tah ka raja. Nah, maneh hirup keneh. Nah, terus disuruh pasukannya kemana? Ke laut. Sok cenah naik kapal. Di laut tanya deui, dek dilelepkeun atawa keluar ti agama. Singkat cerita, memilih tetap dalam agamanya. Dan perahu itu bergoyang dan semua pasukannya mati dalam keadaan tenggelam. Balik deui ka raja, hirup keneh. Nah, akhirnya apa? Pemuda itu mengatakan kepada raja, kalau kamu mau membunuhku, maka saliblah aku di tengah orang-orang. Nah, disalib ya Pak. Kemudian ambil satu panah milikku, kemudian panah aku, dan katakan ketika akan memanahku itu dengan kalimat Bismillahi Rabbil Gulam, dengan nama Allah Tuhan pemuda ini. Nah, akhirnya disalib di tengah banyak orang, dikumpulkan seluruh warga negara tersebut, dan raja itu pun mengambil panah, kemudian dipanah dengan mengucapkan
ucapan Bismillahi Robbil Gulam, dengan nama Allah Tuhan pemuda ini. Nah, dan panah itu tertancap di pelipis. Nah, kemudian dipegang oleh pemuda itu dan langsung meninggal. Masyarakat yang melihat tersebut bukannya bertambah keyakinan kepada raja itu, malah justru beriman kepada Tuhannya pemuda. Tuhannya pemuda, dengan mengatakan amanna bi Robbil Gulam, kami beriman kepada Tuhan pemuda ini. Ruas satunya raja teh geus dipaehan tapi malah malik gitu ya. Yang ditakutkan selama ini oleh raja, masyarakatnya tidak lagi mengakui dia sebagai Tuhan, terjadi. Akhirnya dibuat parit gitunya, dibuat parit, dilemparkan minyak dan kayu bakar, dan semua masyarakat yang beriman kepada Allah dilemparkan ke parit tersebut. Hingga tiba yang terakhir, ibu-ibu yang sedang menyusui anaknya. Mandeg mayong, dek ngajeleng sieun budak karunya, teu ngajeleng sieun ku Allah. Nah, maka di tengah keraguan itu tiba-tiba anaknya yang masih bayi itu bicara. Wahai ibu, engkau jangan ragu. Ya ummah, wahai ibu, isbiri, cing sabar. Innaki alal haq, saestuna anjeun aya dina hak, dina bebeneran. Nya weh disuntrungkeun. Dalam riwayat lain dijelaskan bahwa para penduduk Najran yang dilempar ke sungai api tersebut dicabut nyawanya terlebih dahulu sebelum sampai kepada api tersebut. Terus juga api tersebut pada akhirnya membakar semua orang-orang termasuk rajanya itu sendiri. Nah, gitu ya Pak. Nah, apa pelajaran dari kisah tersebut? Bukan semata-mata kesadisan ya Pak. Wah, dibelah gitunya, diduruk, bukan. Tapi ujian bagi orang beriman itu berlaku sepanjang zaman. Dan ujian yang menimpa kita hari ini tidak ada apa-apanya dibandingkan ujian kepada orang-orang sebelum kita. Nah, maka ketika kita hari ini mengalami kesedihan, mengalami ujian baik dari harta, jiwa, atau lain sebagainya, maka ingat bahwa ujian orang-orang sebelum kita itu lebih berat. Ujian para nabi lebih berat, ujian para sahabat lebih berat. Urang mah teu aya nanaona, teu kurang sabar kumaha Ustad, eta teh kurang. Nah, harus teu. Nah, sabar teh aya batesna Ustad, tah eta teu sabar. Nah, gitu ya. Nah, maka bersabarlah terhadap apa yang Allah ujikan kepada kita. Bahkan kita sudah tahu ayatnya, wasta'inu bis sobri. Sabar teh ayat 3 pannya Pak. Sabar dalam menghadapi musibah, sabar dalam menjalankan ketaatan, sabar dalam meninggalkan maksiat. Artinya ketika kita diuji, jangan sampai kita justru meninggalkan ketaatan atau malah menjalankan maksiat. Kagok edan, Ustad dah lapar abi teh maling gitu.
Dah butuh korupsi. Nah, gitunya. Padahal dengan sabar Allah akan memberikan pertolongan. Nah, gitu ya Pak, Bu. Pelajaran dari ayat keempat dengan ketujuh. Jadi andai kata kita hari ini diuji, maka orang-orang terdahulu pun diuji. Bahkan mereka sampai kepada panggilan Allah di surga harus dibelah, harus dibakar, harus ditimpa batu, ya, harus dibunuh, harus dipenggal. Urang mah teu pira ujiana naon? Persib. Nah, timnas misalkan. Atawa ujiana sakadar harta. Nu padahal harta mah tos aya jaminanana. Yang belum terjamin itu apa? Amal soleh kita. Nah, matak nu sering dikuatkeun ku pun bojo kasimpurin. Secara manusiawi ya butuh harta, tetapi ingat, saya tidak akan pernah menuntut soal harta. Nah, tapi ketika suami saya tidak lagi sholat berjamaah, tidak lagi membaca Al-Quran, tidak lagi hadir di kajian, tidak lagi menepati janji, gitu ya, maka di sana istri akan rungsing. Nah, jadi jangan ada bahasa seperti ini. Keun bae tara ngaji, keun bae tara salat, nu penting rekening pinuh. Nah, nu penting jajan unggal poe. Keun bae salaki resep porno. Nah, keun bae nikah deui. Nu penting rekening pinuh. Bukan. Nah, ya, sebab nafkah itu bukan hanya batin, bukannya lahir, tapi juga batin. Nah, batin ini apa? Adalah memastikan adanya agama dalam rumah tangga. Sebab pesan Allah kepada kita para suami, ku anfusakum alaikum nar. Nah, menjaga diri dan keluarga dari api neraka. Nah, itu ya Pak. Lanjutkan. Nah, kemudian di ayat ke-8 dan 9. Naon alasana pangna maranehna jalma-jalma kafir teh nyiksa kaum muslimin. Wa manaqomu jeung maranehna nu nyieun lombang seuneu teu pati-pati nyariksa maranehna anu ariman teh illa ayyuminu billah. Anging alasana mah ayyuminu pedah maranehanana teh ariman billahi kasaha ka Allah al aziz nu maha gagah al hamid tur maha pinuji alladzi itunya anu kagungan mulku kakawasaan as-samawati langit wal ardi jeung bumi wallahu jeung Allah gitu ala kulli syai'in kana setiap perkara syahidun nyakseni. Nah, coba. Bila hari ini kita diuji, Allah menyaksikan tidak? Menyaksikan. Bila ada orang-orang yang menghina, merendahkan, memfitnah, apakah Allah melihat? Melihat. Dan semua pasti akan ada pembalasannya. Nah, gitunya. Artinya kita fokus terhadap apa? Fokus terhadap ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab hadiah Allah itu berupa apa? Surga. Nah, gitu ya. Teras di ayat ke-10 dugi ke-11 innalladzina satamana jalma-jalma fatanu
anu nandasa al mu'minina kalalaki nu ariman wal mu'minat jeung awewe nu ariman summa lam yatubu terus teu daraek taubat tina kasalahanana falahum maka pikeun maranehanana teh naon adzabu jahannam siksaan neraka jahanam walahum jeung pikeun maranehanana adzabul harik siksaan anu matak ngarenghekkeun diduruk nepi ka renghek pikeun ka hideung. Katakanlah ujian kita itu berat gitu Pak, itu hanya di dunia. Kalau sehari teu boga duit sapoe isuk aya deui, 2 poe 3 poe sabulan 2 bulan satahun 2 tahun tahun hareup aya deui. Andai kata 10 tahun sakit, demi Allah itu hanya di dunia. Dan sakitnya kita pun akan menggugurkan dosa-dosa kita. Tah jalma-jalma kafir mah gering teh saumur-umur. Diduruk teh nepikeun ka genghek. Ditakdirkeun urang diduruk ku jalma kafir sakedeung. Kitu nya. Sakitnya ya segitu saja. Sabaraha menit paling apa? Tapi nanti gitu ya. Nah ini maksud yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Pesan dari kisah Ashabul Ukhdud. Gitu ya. Terus salajengna maka ayat saterusna ngajentrekeun kitunya balasan anu luar biasa ti Allah Subhanahu wa taala pikeun jalma-jalma anu kafir anu tadi nyiksa jalma-jalma iman. Innalladzina amanu inna batsya rabbika lasyadid. Kalewat nu tadinya. Innalladzina amanu. Nah, biasa dina Al-Qur'an mah pamitos siksa ka jalma kafir teras ka jalma mukmin. Tadi jalma kafir mah diduruk nepikeun ka renghek, ta jalma iman mah innalladzina amanu saestuna jalma-jalma nu ariman kitunya nepikeun ka diduruk dibelah wa amilus solihat sarta dibuktikan keimananana ku ngalampahkeun pirang-pirang amal soleh. Tidak bisa kita sekedar mengaku beriman, mengaku berislam, tapi tidak wujud dalam amal soleh. Maka bagi orang yang beriman kepada Allah kemudian melaksanakan amal soleh, lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Lahum pikeun maranehanana teh jannatin diasupkeun ka sawarga tajri anu ngalir min tahtiha ti handapeun istana-istana nu aya di sawarga teh al anhar pirang-pirang walungan nu caina rupa-rupa. Nah, tanya Pak, rupa-rupa caina. Zalika tah eta fasilitas ti Allah teh al fauzul kabir kaunggulan jeung anugerah Allah nu kacida pisan gedena. Umat gering anjeun, ripuh anjeun, miskin anjeun, balasana surga. Gitunya janten mun nyeri waos teh surga gitu. Tapi ulah berpangku tangan gitu ya Pak. Cenah dapi surgaeun cicing tidak. Ya karena ada konsep ikhtiar.
Nah, gitunya. Tapi oge sabalik nanya Pak, ujian itu bukan hanya dengan hal-hal yang tidak enak, tapi juga dengan hal yang enak. Keripuh, rajin tahajud, rajin duha, rajin saum. Jadi beunghar, serba mudah, serba ada. Eureun gitu ya. Da genah gitunya. Dahar tinggal dahar, init tinggal init, meuli tinggal meuli. Nah, jangan sampai juga seperti itu. Teras Allah Subhanahu wa taala anu kawasa maparin sawarga sarta Allah oge kawasa pikeun maparin panyiksa. Inna batsya saestuna panyiksa pangeran anjeun teh lasyadid, kacida pisan bangetna, kacida pisan beratna, pikeun saha? Pikeun jalma-jalma nu ngabangkang ka mantena. Lah baelah 2000 pirage. Bayalah 2 juta tina 2 miliar moal kapanggih. Nah, ingat inna batsya rabbika lasyadid. Ya Allah, nah gering teh ripuh-ripuh teuing. Nah, ingat inna batsya rabbika lasyadid. Azab Allah benar-benar keras. Nah, lebih keras dari sakit gigi, sakit mohon maaf stroke, sakit liver, sakit jantung, lebih keras ginjal dan sebagainya ya Pak. Tidak ada apa-apanya dari nyeri cangkeng. Oh, cenah itu teu oleh we nyeri cangkeng. Luh lah. Nah, nyeri tuur ya Pak. Nyeri naon deui Pak? Ingat keluh kesah kita jangan sampai menjadi dosa. Sebab azab dari Allah Subhanahu wa taala benar-benar keras. Innahu huwa lantaran satemena mantena yubdiu anu mimiti ngayugakeun sakabeh makhluk ka abus manusia anu ngabangkang. Jadi Allah teh nu nyiptakeun urang nu ariman, oge nu nyiptakeun jalma-jalma kafir gitu. Teras wa yu'id jeung mantena anu mulangkeun deui jadi hirup sabada binasa. Wa huwa jeung ari mantena Allah teh Al-Ghafuru nu maha jembar pangampura keur jalma nu menta pangampura. Lamun ayeuna urang kantos milampah dosa, naha budak teh bangor-bangor teuing, hese dicarek, balik peuting wae, bisa jadi ada dosa besar yang belum kita tobati, atau ada kesalahan kita kepada pasangan yang belum dimaafkan. Nah, gitunya. Maka ingat gitu ya bahwa Allah itu Al-Ghafur, Maha Pengampun, Maha Pangampura. Al-Wadud jeung mikaheman kasakumna hamba anu taat. Jalma nu sok salat, nu sok ngaji, nu sok tahajud, piraku diantep ku Allah. Nah, manuk wae manuk. Ini ti sayangna dina kayaan lapar balik pinuh, bari oge nyanak jang budak-budakna. Cak-cak wae nu teu bisa ngapung dahareunana hiber padahal teu bisa ngapung. Komo urang hamba Allah anu taat piraku diantep ngan urang yakin jeung sabar henteu. Tah, eta painnya. Bapak sareng ibu langkung pangalaman. Nah, salajengna Zul Arsy anu mimbanda arsy Al-Majid tur maha mulya fa'alun anu milampah hiji kaputusan lima yurid sapangersa mantena. Ya Allah, nah motor teh mogok wae. Abi bade ngaji mogok, bade nganterkeun budak sakola mogok. Nah, mudah bagi Allah untuk menjadikan Repo menjadi Honda Jazz. Gitunya, mudah bagi Allah. Sebaliknya, ketika dikasih Honda Jazz tapi digunakan maksiat, mudah bagi Allah
merubahnya menjadi hijet. Nah, gitu ya Pak. Nu asalna Honda Jazz jadi hijet ya Pak. Punten sanes ngahina punten. Nah, lajeng saur Allah dina surah Al-Buruj di gerbong ka genep, hal ataka hadisu junud. Nah, ngaliwatan ayat 17 sareng 18 Allah ngelingan ka urang sadaya. Rehna zaman kiwari panyiksa Allah teh bener-bener ditibankeun. Kasaha ka bala tentara Firaun jeung Samud. Yeuh Firaun wae anu sakitu kawasa bisa nyieun piramid padahal eueuh 3 roda. Nah, leres teh Pak? Bisa gareulis gitu nya padahal teu aya skincare. Gitu ya, kan terkenal ya. Ratu-ratu Mesir itu cantik-cantik. Nah, terus aya perban padahal can aya apotek ya Pak. Nah, berarti kan menunjukkan kekuasaan dan ketinggian ilmu. Tapi karena mereka itu kafir menentang Allah Subhanahu wa taala, dihancurkan. Nah, dihancurkan. Komo urang satai kukueun Firaun ge henteu geus wani-wani nentang Allah. Meureun teu pejet. Nah, pejetna ge pejet pisan. Nah, gitu ya. Begitupun kemustahilan Nabi Musa melawan Firaun bisa kita alami. Kemustahilan dalam dakwah orang tua kita dulu menyebarkan Quran Sunnah di Ciamis ternyata bisa. Begitupun kita hari ini. Andai selama kita bersabar. Asa mustahil nyebarkeun Quran Sunnah di Ciamis mah. Loba naon. Nah, tapi kan bisa. Nah, ya dengan izin Allah. Nah, terakhir balil ladzina kafaru fit takdzib. Sabada Allah ngajelaskeun 2 profil. Aya kaum nu ngabangkang nyaeta Firaun jeung kaum Samud, maka ayat salajengna ngajelaskeun sikap kaum kafir Quraisy anu aya di Mekah nu maranehna teh dipasihan pepeling mangrupa Al-Qur'an. Balil ladzina kafaru jalma-jalma kafir mah pitakdzib di aya dina pangingkaran kana ayat-ayat Allah. Geus dicaritakeun yeuh Firaun oge anu leuwih-leuwih ti maneh pejet kitu. Ieu anjeun dipasihan Al-Qur'an nabi ti kalangan anjeun pitakdzib maalah dalam kedustaan. Wallahu padahal Allah miwaraihim di satu kangen maranehanana muhit ngalingakeun sarta moal aya jalma anu bisa leupas tina panyiksa Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an anu dianggap dongeng jeung ucapan setan ku jalma-jalma kafir, maka Allah negeskeun bal huwa Qur'anum Majid. Yen satemena Al-Qur'an anu mulya tur agung anu tetep diriksa dijaga fi lauhim mahfud di lauhul mahfud anu teu mungkin dikurangan jeung dirobah komo deui dileungitkeun. Nah, kitunya Pak. Jadi hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, pelajaran berharga di surah Al-Buruj. Anu kahiji yang pertama, ujian bagi orang beriman berlaku sepanjang zaman. Bukan hanya diri kita saja hari ini, tapi orang-orang dahulu juga diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bisa jadi ujian mereka lebih berat daripada ujian yang kita dapatkan. Yang kedua, ujian itu semata-mata untuk mendekatkan diri kepada Allah dan sebagai mahar kita
agar mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Apan sakola oge sangka naik kelas diuji mun teu lolos ngeunol bisa nemak Pak teu tiasa. Nah maka ujian itu hakikatnya meninggikan derajat iman. Semakin tinggi iman maka tentu tempat terakhir kita pun semakin tinggi. Kemudian yang ketiga, Allah Subhanahu wa ta'ala maha melihat, maha menyaksikan atas apa yang kita lakukan dan atas apa yang mereka orang-orang kafir lakukan. Nah yang terakhir, tidak ada seorang pun yang terbebas akan yang namanya dosa. Setiap orang punya potensi dalam melakukan dosa. Teu ustad, teu kiai, teu santri, geus waktuna kagoda mah kagoda. Boh ku harta, boh ku tahta, boh ku wanita. Nah, bahkan mungkin kita tidak menyangka, nah cenah jadi gitu, jadi kieu. Padahal jalmi ngartos. Tah eta jalmi ngartos komo urang. Teu ngartos-ngartos. Nah, bujeng-bujeng barho nya Pak. Bubar poho, urang mah kadang hobar. Can ge bubar geus poho. Nah, gitu nya. Nah, teras nuka terakhir asli naon? Selalu ada kesempatan kedua bagi mereka yang melakukan dosa, bahwa Allah maha pengampun dan maha penyayang kepada mereka yang taat. Dan bisa jadi orang yang kita anggap rendah, hina, mereka itu lebih dekat kepada Allah, lebih disayangi oleh Allah. Maka daripada itu, selama hayat di kandung badan, maka mari kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan, juga sering-sering bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita dan memberikan keistiqomahan kepada kita semua sampai akhir hayat, hingga kita semua meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal. Rupina sakitu anu tiasa didugikeun, hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan. Mugia naon anu didugikeun aya guna sareng manfaatna sasieun sabeunyeun. Hatur nuhun. Aqulu qouli hada wastaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ansur muslimina wal mustad'afina fi Palestin wa fi kulli makan. Allahumma asdud wat'aka ala a'daidin minal kafirin waz zalimin fi Palestin wa fi kulli makan. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.